Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis, gratis. Gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe guys. Selamat menonton, enjoy. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sob. Oi. Halo. Alah, oi. Lu kunaon euy? Lah, laju TV we biasa. Heeh, aduh. Lah ini sih kan ulah geus kitu Gusti mah. Ah, geus di masjid atuh. Kos nu nyawa komo. Eh, nyawa tuh. Leus euy tuh lalu saya teh. Oh. Baca. Oh, asli si gawe. Ah, henteu. Ampun, ada mah disuguhan kopi euweuh deui. Berako euweuh deui atuh. Eh, nyaan euweuh deui. Kalau duit lah. Aing harasem eta teh. Jangan. Teu udud-udud euy. Alah, udud dah. Ieu mah syarat kopi. Ah, sok, sok, sok. Iya, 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 iya. Alah. Tadi euy teh. Iya, iya, rokok bukan? Sok, aya. Aku mah ngan duit nu euweuh teh. Duit teu boga? Teu boga. Tah atuh ieu ieu. Ngamenta nya kudu asongan. Nah, eh. Geunah ya rokok gratis mah. Eh, tadi mah. Tadi mah geus. Ya udah gairah ya mah. Oh, mah. Formalitas mah mah hayang wudu di mana ka dieu teh. Iya. Iya, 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 iya. Oh, tadi teu udud asli teu. Teu ngarokok-rokok. Aduh. Heuh, hampura kopi mah euweuh deui. Kemae ah, euweuh deui mah. Nah, hating ah. Bisa ah, urang balik ya. Oh, geus hasil udud mantap we. Heeh. Aduh. Oh, sok atuh. Eh, ieu mah kopeahna tingaleun akal-akalan wungkul. Goblok mah geus masalah ka di deui menta di udud. Mah sing ka dieu urang judasan geura menta uyah ka dieu bawa. Good job. Awan. Tadi ieu mau uyah geura lah. Uyah? Oh, oke lah tuh. Uyah jangan lah kieu. Tadi Sama uyah. Judasan si Sudin geura. Pasti masuk di ka dieu. Wah, Tahu mah mawa. Heeh, tadi uyah kieu. Masalah mantap deui. Saha? Si Sudin. Oh, si Sudin geus ka dieu deui. Kos heueuh, kos heueuh. Oh, bener itu uyah. Urang uyahan, kopi udah pasti. Cobaan heula bisi teu pasti percaya mah. Lagu. Coba. Bener iya. Sok. Ini tong. Alah, makanya doraka. Geus tong loba-loba teuing. Mantap. Geus sakedeung deui ge mantap deui ka dieu. Kopeah ketinggalan. Teu nyaho. Apa? Menta di udud. Keur teu gableg gadag mah karasa. Pamajikan diantepkeun. Teu deuneuh heula uyahna tuh ah. Sok sih, Dosa sih lah eta si Udin. Nah, antep mah jeung dosa. Lieur kana rokok sih teh mun euweuh gadag teh lah. A few moments later. Duh, oi. Oi, eta geus ka dieu deui wae naon. Geus ka imah bieu teh urang teh. Lah, mendingan sakodeung ka. Lain tinggalin geus ka imah inget ah itu kopeah mana sih teh. Alah, lain tinggalin formalitas mah aing. Asli. Heeh, ke aing cokot. Banyak hotel lah mau disebutkeun we. Bangsat kau. Oh, di mana? Yang di imah. Ayo, Bang. Tah. Oh, kok atuh naon disebutkeun atuh. Urang balik heula dah. Nah, ini ngebalik kagok teuing. Eh, lapar, beuteung lapar eta. Ayo mana lah. Jadi Pak di bere nyatu gitu ke pamajikan. Bere tuh ayo memantau gitu. Ya heeh, lah kagok teuing. Balik peuting ieu. Ah, Udin, Udin. Aduh, katipu keneh wae, Din. Tumben si Udin teu uduh deui kehet teh tah. Ah. Di gubuk pun si goblok aing sobat nyokot ketu. Aduh.